Udud deui. Atuh bapak teh bebejaran datang. Naon? Naik tadi bisa. Bisa, Pak. Mas biasa. Terus biasa. Oh, udud biasa. Ududna udud naon? MLD, Pak. Tadi ya. Mil. Nya. Mana rokona? Aku naon dialungkeun bebas. Udud wae teh naon merdeka geus keluar sekolah ieu. Nya, betul, Pak. Kumaha urusan pagawean teh? Tah acan aya pemberitahuan deui, Pak. Nah, terus? Pokoknya kan di Piwarangna mentos beres itu di Piwarang DM ke pihak ituna IG job STKI na Oh, terus? atos tapi can aya tanggapan. Macan aya tanggapan, can ditanggapi. Can. Sareng itu ge sami da rencana. Can ditanggapi. Heeh, ngalamar cuman can aya panggilan. Oh, can aya panggilan, can ditanggapi. Heeh. Tapi IG jobna ieu teh jamu naon ieu teh? Jeung ngarujak. Emang kudu nyiram. Henteu, Pak. Cuci tadi mulut tes ku mual. jamu, cuci mulut mah ku cai. Oh iya, Pak. Gelap, Pak. Ka mana, Bapak, Bos? Di pangker keur itu mah Iya, nyandak cau Di mana? di Mana tukang ieu teh rek nguruskeun anu ieu? tadi kan kusen. Tukang kusen. tadi yang Heri kan? Heri. Aya Anu teh. tadi teh ya. Teang. Ieu keur nyieun kandang. Heeh. Oh, ieu sahana ieu? Rancangan Bapak Kamin. Di dia panggilan apa Kamin di dia? Ade. Adek Kamin. Mang Beni panggilan nama Pak? Bang? Mang Beni Nanti lu Kamin jadi Beni. bahasa gaul. Oh, bahasa gaulna Beni. Oh. Ari ece nyebut ka Bapak Kamin nyebutna naon? Panggilanana. Anjir. Gelo euy aa euy. Aa panggilanana. Tapi ka ayeuna. Nyantai nama tuh pada tos. Oh, ayeuna geus budak naon Bapak? Oh, Bapak. Soalnya kan ieu murang kali sok nyebatkeun deui lamun Oh. abi nyebatkeun kan Oh, ngiringan. teu papap teu. Atau ayang. Ayah, Pak. Ayang. Ayah. Ayang. Atau Ayang. baby. Atau hani henteu. Oh, Tapi memang ieu mah honeymoon wae ngapoe. Jadi budak wae honeymoon terus. Tadi penting honeymoon teu. teu apa? Oh, iya. Urusan dagang kumaha? Nyangkin dagang. Iraha. Insyaallah lah tos lain se ieu mah. Teh naon? Nyantos beres kan ieu. Naon? Tos beberesna gitu. Oh, geus beres tinggal dagang. Tinggal dagang ya. Geus rapi ya. Mulai dagang ulah ditunda-tunda. Ai pagawean teh ulah sok ditunda-tunda. Saya nunda pagawean, nunda kesempatan. Enjing dagang. Ya tuh buktina tuh ngelamar gawe Tos itu tos gara-gara ukur Peserta BPJS na KK NIK na dipake batur kan jadi ngehambat. Nah, eta teh ukur sadetik bedana. Iyalah itu Pak. Mana tukang kayuna? Itu di bumi nakena. Ah, sok sina ka dia. Dia yang kanang mete ya, Cek. nya. Cek naon ngaranna Cek teh? Heti Ceheti urang mana? orang Cikuda. Orang Cikuda. Ya. Berarti baheula tatanganna si itu. Kah Jeti. Siti. Ya. Heeh. Terus di Cikuda teh baheula saya pernah boga babaturan awewe bukna panjang kuru-kuru di SMA PGRI di Subang. Makanya. Saha poho dengarana? Saha di poho dengarana? Teuing lah poho. Ayo si Siti tatangga ece. Nya. Tetangga. Maotna kunaon? Dedamang. Gaduh, penyawat Kanker. Oh, kanker. Nya. Ayeuna ge ece kankernya. Kantong kering. Heeh, eta anu dimaksud. Oh, kan jadi bersih ngeunaheun teh ceu bersih ceu. Jangan lah. Oh, meni rarabidan. Pan ke imahna diteplok, dicat deui, yeuna bersih, pantes, mbena geledek. Ibu dak aja kabeh mending alding dia. Sana Habis pancing. Oh, habis mancing di mana? Di sawah, Pak. Aya laukan gitu. Loba ada. Lauk naon? Gila. Jong bentet. Sawah. Jadi sawah menang di pancingan. Tadi carikan kudu bogana. Ente. Hah? Henteu Bari di ai. serok. Hah? Bari di serokan. Oh, tapi aya nilana ge alami di dinya aya, teu diplak. Mana laukna nempo? Sok nempo geura. Lagi. Oh. Bentar gede. Mana bentar segede kumaha benterna? Itu, Pak. Oh. Di gonggo ongko, Pak. Di gonggo. Oh, mana? Angkat. Woi. Diusep ya teh? Heeh, Pak. Oh, Bari gede diserok. mana lumayan. Lumayan gede. Usepna apa nama naon? Pakai klik. Klik teh naon? Kue. Oh, kue. Bari jong ieu. jajanan. Nyangut tentunya. Oh, iya sangaranna sih yo.
Yo, nuletik ya pengharupna. Farid. Farid, ya. Fadil. Fadil. Ya Gani. Ya. Ya Imran. Fadil. Ah, ya. Ya Imran. Ya. Egi. Ya, Gunut. Ya. Guntur, Pak. Guntur. Waduh, Guntur berarti lamun hujan karek ayanya. Karek hujan karek aya guntur, gludug. Dah. Kandang nyieun kandang ayeuna teh ibi teh. Jadi Mang Kamin urang dia. Nya. Ece urang Cikuda. Cikuda Cikadu mareng Mang Nogel diudag diadu dikenyang ngegel. Ya Pak. Mana? Ya. Itu Kang Kayu teh ya. Mohon. Oh. Om, Ya. dia ngitung ya Om seberaheun Om. Ka mana Bapak Kamina? Bapak Kamin. Aduh ngalah tahu. Teang atuh. Teang atuh teang. Apa? Iya tuh lewat di mana? Oh iya boleh. Kita kalau di foto yang cantik mau lah. Pak, iya kumaha? Gulis lah. Antara ketempo gitu. Tuh. Aduh. Ayo sok difoto. Oh ende. Lipstiknya kat berem gitu nah si Neng ya. Teh Nining tukang motokeun Kasihin Yos. aja handphone ka dia ka tukang moto. Aduh. ABG hungkul ABG. Asa beuki gehel. Ini sama lulus SMA juga. SMP, Pak, bareng. Oh, baru SMP. Oh, mohon. Makasih, Pak. Enggak. Mana, Bos? Iya, mana Bos? Ku SMP ya. Iya. Awang teh. Sareng teh Pak Kamin ya. Terus ke ka ditu. Kemana? Ya ka tukang material. Ah. Tah dia ada sakieun. Kemana? Ya ka tukang material. Terus ke dengan Kamin. Amin. Iya, kayuna sakieun. Mun sareng atas janten gitu. Oh, tos jadi 3.550.000. Terus pakai sareng kaca. Siap, Mang. masang. Gantun masang. Ai Bapak sebagai tukang naon? Tukang tembok. Oh, tukang kayu. tembok, lain tukang kayu. Oh, lain tukang kayu lain. Kami tuh yang kena orang tukang Oh. sen tidak gitu. 3.550.000 tinggal masang jeung kacana. Oh, jadi kasih masang lah. Jadi gitu ya. Beres. Heeh. Mayarna ka saha? Ya teh langkung bade aya ka ditu bade ka pasieun ka rek kami. Oh, sarua wae mayar mah ka saha we? Oh. Om dompet Om. Pasir sakol, semen 10 sak cekap. Cekap kan? Saengkel. Oh, tengkel. Saengkel kan pasir mah. Ya rombongan perlaukan ya manya. Pak. Ya. 7.600.000. Kamana bosna? Ngalah tahu. Nyateng atuh mah nyabdi ka dia bos. Teang atuh, teang ya. Atas di teang murah kali. Kita tadi lain teang. Oh, hoyong ieu cenah. Hoyong masihan ke bapak. Nah, udah ini kudu mere ancau mimpi cak kebon cawona ge lega. Tuh ka ala. Pak Kamina keur ngalacu di mana ngalacauna? Itu di sawah. Jauh. Jauh ya. Jauh. Deket teh mun deket kalinya disamperkeun. Jauh. Di teang make motor. Itu di sawah langit. Oh, anjir ayeuna nyusulna kumaha tuh? Apa ngadi? Ayeuna geus anu nyusul. Murang kan Nyusul. Nyusulna lempang. Bogoh pisan ka Pak Kamin teh. Heeh, nanya ieu mah ce, bogoh pisan ka Pak Kamin teh. nya kitu we. Nyaan saya nanya bogoh pisan teh. Kapaksa kungeuna. Baheula di mana pandangan pertamana amprok di mana jeung Bapak Kamin teh? Di Sanca. Di Sanca. Sanca mana? Di Bantarwaru. Mana Bantarwaru teh? Anu jalan ka Majalengka teh ya Bapak. Sanca itu. Ya. Keur naon di dinya? Ngepong. Saha nu ngahuma di dinya? Nya si Bapak. Bapak Kamin ngahuma ka dinya? Ngadon ngahuma jauh. Nah balangsak teh hirup teh.
ngahuma teh kira-kira mun jauh-jauh teuing ka Sanca jalan ka Majalengka. Atuh wawuh jeung Haji Udin di Majalengka mah. Ah, ari ece keur naon di dinya? Dicanda ku bapak. Bapak ngahuma. Nya di dinya. Jadi sarua susahna tuh. Oh, bapak teh ngahuma di Sanca. Nya. Di Bantar oh kaditu nyaho urang geus aya tempat rumah. Imong itu Saudi diamprokeun ku bapana. Ai kawin ka ya nah bapak ieu mawa kaditu. Nya. Ai ka Saudi keur gadis keneh. Henteu tos. Oh, jadi kawin ka pakeun teh geus rana. Nya tos gadus hiji eta anu ageung. Nu mana? Nu Anu ageung. 18 teh ya. Nya. Oh, Pak Kamin duda. Henteu. Bujangan. Bujangan. Mau narana menangkeun bujangan. Pak Kamina asli itu bujangan harita. Quran seri. Aduh, eta beda tuh rasana. Asli henteu. Oh, eta teh itu budak. Nu ti heula kawin ka saha ceu? Ka urang Ciwaru. Urang Ciwaru. Oh, ngeusan. Tosan. Begitu entasan aja ke Arab. Nya. Oh, jadi kerana ke Arab. Kerana teh ke Arab. Arabna ka mana? Ka Surya. Suriah, teu ngilu perang didinya kan perang. Eta mah teu acan atuh bapak. Oh, hari teh mah can perang di Suriah teh. Nya. Lembaga tahun 2000 Oh. Sabaraha tahun di Arab? 3 tahun 3 bulan. Di Suriah 3 tahun sabulan gajina sabaraha? Ngan 1,5 juta. Geuningan leutik. Nya kan Atuh digawe di garmen we 1,5 juta untuk jauh-jauh ka Suriah. akan baheula mah bapak ageng sakitu. Oh, baheula mah Baheula. gede. Keur tahun sabaraha ka Suriah teh? 2004. 2004. Nyalah gede hari teh mah. Oh. Belum kene sakitu. Menang sabaraha duitna dirinya teh? Menang ka etang menangnya lebih lah 70-an. 70 juta. Oh, dipakainya naon? Jadi pakainya naon da ku bapak artosna. Dibikin ka bapak, dikirimkeun. Datang ka dieu geus beak duitna. Pakai ngahuma. Kan itu bicana ka Sanca. Oh, gak naon pake ngahuma. Maunya kan bapak meureun teh gaduh modal, Oh. ngangge meureun pi. Jadi humana. Jadi. Duitna balik. Henteu. Aduh, menang we salaki. Bapak Ahmad Kamin. Amprok, aya nu boga teh heula eueuh apa Pak Ahmad Kamin? Si bapak. Walah, nya bujangan teh heula boga karana. Rana nu boga ka bujangan teh heula. Aduh. Mana leuwih berkesan? Nu baheula nu ayeuna? Duka. Teu meunang. Teu meunang duka. Hanya nu ayeuna atuh nu ayeuna mah puguh nyaahna. Rumah tanggana tepi ka kolot, Nya. anak tepi ka tilu. Tilu kan? Gares. Nu baheula mah ukur sagedeung perpisahnya lebih berkesan mah nu ayeuna. Gares. Ulah kitu duka tuh. Awas ya. Aduh, Pak Ahmad Kamin teh. Bager Pak Ahmad Kamin teh. Alhamdulillah bagus. Jadi harita begitu kawin dibere mas kawin naon ku Pak Ahmad Kamin harita? Bu Mas. Mas. Nya. Mas Joko, Mas naon? Sabaraha kilo? Ngan 3 gram. 3 gram nya loba, 3 gram mah atuh. Zaman harita harga emasna keur 70.000 meureun nya. Nya. 3 gram. 3 gram. Emas. Terus Sareng seperangkat alat sholat. alat salat. Nganyuk apa tunai? Oh tunai. Terus dibawa ke dia. Ngilu aja yang Pak Kamin di dia. Naon? Angkat. Halo. Naon li? Aduh. Astagfirullah itu Di berigan. Berigan. Oh berarti tos uih meureun di jalan. Geus balik meureun. Apa kali itu meureun kuli? Henteu. Tadi ti enjing teh ngantosan. Heeh. Tos berarti keur di jalan meureun. Heeh, geus. Berarti kan kusen tinggal dipesenkeun nya. Heeh. Masangna iraha? Lamun dongkap pasirnya anjing Ya, pasir mah gampang. mungkin enak Ayeuna ge sore ge datang pasir mah. material lah Heeh. ya kusen Yang geus disukan mimiti. Catat nomor HP-na. Saha engke tukang pasir ka dieu nganterkeun pasir. Oh nya. Nomor HP-na. Sampean 10 sakala cukup. Jeung eta benerkeun tah nu luhurna tah. Nu caroblokan etana lisplang ieu-na bisa teu dirapihkeun. Biasa teh. Tapi alus jadi jelema mah ulah diukur ku imahna. Sanajan imahna goreng, pengisi imahna bahagia. Buktina nyeun anaknya reneh. Batur mah imah gede ge hese jadi budak.
imah gede alus geus ngadatangkeun dokter. Nyin program bayi tabung miliaran teu jadi ece mah. Kecel. Jadi. Kebarinya Pak. Heeh. Kecel jadi eta geus kolot ge boga keneh nu sataun. Heeh. Aduh, sigana tadi haja ya mah. Emang tadi aja. Tadi haja. Saudi deui tadi na Pak. Ke Saudi. Oh, iya teh mangkat ka Saudi deui iraha. 2 tahun ka tukang. Han? Nya. 2 tahun ka tukang. Teh ka Saudi deui. Dicarek. Cari ku. Ku Pak Kamin. Tambah ieu teh papan di lockdown teh. Oh, di lockdown kulantaran diakalan ku salaki teh di kieu we. Jadi we reuneuh teu tulus we ka Saudi na. Jadi teknik teh lamun pamajikanana hayang ka Saudi salakina teu nyana tujuan, ieu we tah geus. Jadi we reuneuh mah tulus ka Saudi na. Aduh. Nu teu tulus ka Saudi rek naon? Ya abrek jeung kuring sal jeung mangkat ka Saudi. Bener teu? Hayo lamun hijikeun menang sabaraha sareng jeung ka Saudi. Oh. Gitu. Aya rezeki mah ti mana wae jalanan. Gitu. Budak pasti aya rezekina. Gitu. Ngan kudu daraekan, Jang. Ngilu ngarit sia teh keur peujeum mah susah anakna berlagu. Ulah. Ngilu ngarit nya. Ke bapak ngilu mawa arit. Ngilu ka kebon. Ah, lepaskeun bisa. Ieu kunaon barorok? Menuju musim Pak ya. Musim naon? Abi ge ya. Nyawa Kunaon ieu? Nyarios nama cenah sanes alergi, penyakit sae cenah naon. Penyakit saya kumaha? Nyalain Amis, penyakit amis. saya nya penyakit awan pelebah mana alusna. Can dibawa ke puskesmas. Daging atos Bapak. Nah, terus cek dokterna kumaha? Nya ieu mah cenah kudu dicenah ka dokter anak di Parios. Heeh. Can dibawa ke dokter anak. Can. Eueuh duitna ka dokterna. Aya dokter anakna di dieu di mana? Oh, lagi Subang. Ka Subang coba ke dokter anak. Ya, periksa. Diperiksana ulah ka bengkel motor. Oh, ka dokter. Ke Senin berarti buka dokter anakna nya. Geus ke bawa periksa. Engke obatna inum ku budakna ulah ku bapana, mes di rumah. Mana kudu daekan si anak lalaki. Padangukeun. Oh. Budak lalaki daekan ka kebon, budak awewe di imah sasapu ngepel nyangu, ulah main HP wae. Emang duit bisa datang tinu pulsa. Dangu teu si Bapak Marios. Atuh da ka kamari mah teu barorok kumaha kot babulukutna ieu na ge jorok. Teu borok kumaha. Geus bawa yang nyusu meureun. Eta sok parebutkeun hajeung bapana tara. Tara. Maksudna naon? Cek, maksudna naon? Kayak kali kudu pugu jujung. Naon maksudna tara parebut jeung bapana? Tara daekeun Bapana mah. Tara daekeun naon? Tara daekeun. Tara daekeun naon? Tara daekeun parebut. Parebut naon? Enaeun. Naon? Parebut naon? Oh. Parebut nyusu. Para tuh nenen, nangis. Kemana Pak Kamin? Ayo tak nunggu Pak Kamin. Dongkap, Pak. Oh, jurusan perkayuan ya. Nama kanang, Mbak. Iya, kandang. Oh, sebelah dia di kandang gedenya. Mohon, iya. Iya Kang ge jukut panginten. Sebelah dia mah gijlok, itu teh ngahaja. Sebelah dia. Sanes dihaja Pak potong. Oh, asukan teh ngahaja mode. Ngagijlok belah dia mah teh teu lempeng. Pada ditunjal diangkat deui Pak. Angkat deui ka luhur. Mohon. Ieu na ngagejelok tah. Usul keneh nya yang undang halus.
Oh ieu teh nyeun sorabi ieu di dieu. Oh, ini dapurnya. Be. Ieu teh naon nyeun sorabi? Sok nyeun sorabina di mana? Iya di Di dieu. Hah? Apaan sorabi masih si jalan ngajualna ge, jelema meuli. kan tadinya kan teu aya ieu, teu aya tempatnya. Pakai lele. Ayeuna mah bisa kahareup dagang sorabina Ya, tuh. saena mah datus lega. Nah, kita kan ge ngahiji kitu kan biasana sorabi mah hiji-hiji. Eta mah kan anu tinu tanah liat. Heeh, aya. Ieu mah pan anu tinu ieu non aluminium teh. Nyangeunakeun tinu taneuh liat atuh sorabina tinu aluminium mah. Teu tiasa bapak itu mah jadi rapat teuing teh. Penting naonna. Jadi sok mah bareula. Oh, cuk saha. Oh, iya sorabina nya sapoeuna sok hiji. Sok ngadambel 3 liter. 3 liter loba 3 liter mah. Kan di lamun TCF itu sok abi 3 diiderkeun. liter jadi sabaraha? Nya kumaha ayeun apa jadi modalna gitu. Jadi sabaraha 3 liter? 3 liter teh kan kalapana 3, tipungna 3 liter. Ka eta teh janten 80. Ribu. 80.000 menang kan? Iya. Lumayan lah. Nah, kan semoga modal sayur. Iya. Sorabi, eme jalan, usaha jalan. Oh iya teh ibu nu kamari make baju ieu teh ya? Nuhun ya. Oh, ka dieu. Oh ya, anu kamari pakai baju tentara teh ya? Oh. Ayeuna geus di mana ieu teh? Ya ayeuna tos di asrama. Di asrama, naon di asrama? Ya biasa we aya nu miwarang kokoren. Oh, sok daek kokoren. Terus naon deui? Nyetrika. Ayeuna kurang di pibarang ya, daripada di dieu barala. Barala naon? Barala. Daripada di dieu barala, Jadi kumaha kan ya? di pibarang bersih. Kan daripada kokoren ke asrama, Kokoren di mana? di dia diharap. Tuh, bala tuh. Jalur dia kokoren. Sok rek ngitung di buruhan ku batur di buruhan sabaraha? Kemarin geus di buruhan. So, kayak di buruhan deui itu ayeuna pulungan sampah ti ujung ke belah ditu, ti ujung tapi ke ujung belah ditu. Kayak jalur belah ditu, kayak jalur belah ditu. Kayak abdi sukan ka dieu. Oke. Dikontrol, berarti besok dibayar. Oke, siap. Sekarang kerja dulu. Oke, siap. Oke? Siap. Iya, sok. Siap. Gurung, tidak boleh kotor begini. Iya. Malu. Ya. Oh, makanya urut aya mantan lurah di dieu kotor lemurna. Mana wadahna? Nya kumaha eueuh we. Kumaha eman nanyakeun wadah ka abdi, maunya abdi carang karunta. Serang karunta. Jangan karung ka tukang. Nah. Sok. Oh, nang koren mah gayana segala laki ini teh. Waduh. Oh, artis teh. Hai. Sini kamu. Yang ditaksir sudah ada? Belum. Aku mah. Yang kena masih ada. Oh, yang ulin-ulin. Tapi perasaan resep mah ya? Oh iya nyamuk. Ayo resep ayam mah berarti aman. Kayak geus digawe mah, kadang geus digawe mah amprokna jeung awewe hungkul. Ada tuh khusus awewe Pak. Oh, denong mah, awewe hungkul kayak bosan ningali awewe teh. Ka mana sih mah teh nyopot karung teh? Hai gancang ye, artis teh kumaha? Tidak ada korem. Sok mah. Karunta. Aing mah. Apa gade lah? Tapuna ge tuminah. Harus digerakkan badannya. Ah, Kelihatan cantik. Iya dah. Kalau sudah kelihatan cantik kan nanti yang menaksirnya akan semakin banyak. Enggak mau ah. Pijodohan jadi semakin banyak. Enggak mau. Minimal kalau tidak ada pijodohan bisa capekeun banyak nanti. Tidak mau ah. Tidak mau dijodohin Pak. Oh, bagus. Udah cukup sekali saja. Ini